Aing geus bakal piomongan deui ieu Pak majikan. Curigaeun meureun nya. Jadi kieu. Haling kamu teh halangan, batur teh keur nyari sesuatu. Kunaon kamu teh makan wae? Yah, lain makan makan wae. Geus capek pamajikan teh, lamun pamajikan geus loba repeh, teu loba ngomong, geus capek eta teh tandana teh. Nya pulang lulumpatan ti mana? Tong sok aneh-aneh hari ngomong teh. Pulang lulumpatan, teh tadi gegeroh di dia teh. Lamun capek mah pulang lulumpatan ya. Pamajikan teh nya capek pikiran, capek tanaga, gegeroh di dia, ih salaki kerelesan karek balikin. Geus teu hayang nanya ti mana da geus apal kerelesan teh pasti ti si jahe deui. Janda herang deui. Sok anger. Si LL. Naon? Ngaku geura. Ngaku naon kudu ngaku nya. Eueuh bukti. Eueuh bukti, geus aya info, loba info geus capek abi teh. Ayeuna mah tah hayang apa rek kamu ka itu tikusuk jor bae. Daekeun mere. Geus teh nyaah ka. Alah nyah nyah kamu kitu nyaah ka pamajikan gitu. Geus naon? Geus geus teu bogoh ka. Alah orang yang bogoh-bogoh ya. Ai salaki anu teu daek diatur ku pamajikan. Ang saheula atuh sok. Het. Het. Yeuh. Pamajikan teh keur amak tong sok cengengesan kitu ngewa. Siap. Jadi kan teh pamajikan ngomong teh. Siap. Tong siap-siap juga capek loh. Siap. Cik ka itu. Bogoh ka si Lina cik ka itu. Mere cik, mere ka itu Lina mere tah. Teu. Tuh. Ah cicing otak tong kekerelasan apa tadi teh dar-dar gelap. Nah, cicing geura di dieu, hujan angin. Di ditu apa di gudang bocor. Tinggal itu. Kutang abi bararaseuh, cangcut abi bararaseuh na MRT kacak celakan. Cek abi omekeun gerah. Heueuh we material aiteun itu teh nodropan geura. Lain kalakah. Kuat kamu nya. Amang mungkos kamu kudu geus beura amang geus teu bisa ieu. Kuatan eta pita suarana. Hah? Pita suarana kuat. Alah, tong sok aneh-aneh wae ieu kuat rek, tapi kamu mana oge sok. Pamajikan mana ngomong oge, hah? Putu. Tukang putu tuh. Rek. Tong sok aneh-aneh geura. Ya dengikeun namun pamajikan ngomong teh jawaban lain jawaban kitu hampura naon ke. Cium inung suku naon ke. Mung teuing. Siap. Jika ka itu. Liur, Korea mah naon teh ngomong. Rek dibantuan. Moal ka itu. Ah, segala sorangan ngomong oge. Ka itu ah. Ceng.